Kasurupan tah naon? Gua Heh, lagu naon di rareh amat di kantor desa naon jadi gembok segala macam di kantor desa si Jaro. Ih, oh. Atuh naon aing ngomong nama cenah lobaan di kan jero kantor desa. Jadi mah di baturan komeong doang jeung aing. Mas aing ngomong ngaronda sorangan bae. Sugan milik mati mana bae dak. Lain ieu imah dua ieu ku pararowek be ieu padang ge di ditu padang. Ja tutup sia eta padang. Aing mah aringis ieu nya mana mobil naon ieu Alphard naon ieu ja beureum kieu mah ieu. Al naon ieu ja beureum kieu mah tudang ho. Tarehe amat tidak kieu ja imah jaro ge ja arehe ieu. Sip, kali kali nah ini nyorotan kalau nyorotan banget ya. Dusun. Saya jaro lain ieu. Kade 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 kade. Bo, gagah ieu jaro. Gagah sih gagah aja serepet anjing mata waduh senter. Ya, sip mana rajin dek rona kitu malah bunga bapak ngadeleun ge. Anjing geus dahar, geus dahar sip geus dahar. Tumben jaro nawaran geus dahar mah makasih tanah nih jaho make PCR rame hansip mah. Encan dahar atuh. Ayo burung nek dahar-dahar. Ya kurang kumaha hansip berjuang 24 jam ngabelaan masyarakat kampung Cinaretel. Atuh jaro alhamdulillah sakieu mah geus doana dibere hidayah ku Gusti Allah jaba kerja sakuari mah. Lain dia tuh mending kena si beungeut bae lah dia kayaknya sip. Lainnya kalau bahari mumuan kitu tah beungeutna dia tos ngintip tah naon. Bareng dia mah rona-rona reng ngintip. Ngintip masyarakat. Geus ngarona tadi ti pojok di belah itu ti wetan. Tuh lain bisi ngintip dia tah aya hari mumuan teh dina erupsi beungeut lah kayaknya si beungeut. Kayak orang dahar. Naon ieu cai jabo lauk sapu-sapu ieu mah ro. Aku sip ja lauk ngilem eta di dinya, lauk koin lah aya di dinya. Gimana aya lauk sapu-sapu jeung naon jeung lauk kitu diperihala. Oh, mana di ro di sangu ro. Tuh aya duit mah jeung meuli sangu mah. Mantap. Juga ya. Anak bejaro ya. Tapi geus ke saya jeung bapak bae di ditu na moal endah maneh mah. Gosok keur ge meuli es eueuh tuh pulang deui kembalianna. Saya jeung bapak bae urang ke pecel ayo. Hei, ya. Pamake koret nama ek keneh bae eta budak geus nyalon sabaraha kali ge. Aneh aing. Woi, berat amat dia awak ruang gajah bero. Oh. Woi, awas. Belah mana pecel ayam lagi tuh? Diri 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 yo. Ayam yo. Dia mah jeung nyalon di kamar bebeakan. Ya akhirnya make gerobak dia pecel ayam ge. Geus di sip. Atuh kan itu kon ieu kan itu kon ngalangan jalan. Ih, parkir kon, parkir kon. Atuh sanu maling nu kieu ge mobil lain mobil. Itu lain masalah nu maling kitu ngalangan jalan sip. Kalau itu kon, kalau itu ke pojok itu. Makana balangsak mah jeung aing ari senang mah bo jeung bikang mah pan mobil Fortuner. Teh ayam hijinya, jeung sangu hiji. Heeh. Dia sip dengan sip. Jaro jeung naon tadi jaro pamna? Jeung lele, jeung ayam doang. Hiji doang. Berarti hansip soto tangkar hiji eta. Pecel lele na hiji, ayamna dua jeung peuteuy digoreng peuteuy-na. Ulah Nya lagu naon dia hanteman amat. Ih, kata kabeng. Atuh lain. Abong diajak dahar ku jaro. Teh manis, teh manis, yang enak, yang manis. Goblok ge hansip ieu. Lah yang nama tempe beta naon teh jeung tahu. Atuh geus jadi yuk ka dieu naon naon tuh betulak cangkeng. Lain eueuh Keur meja, diuk. eueuh mejaan gitu ya. Ieu mah jadi yuk. Oh. Ih. Ulah sila jaga hati sila mah. Ih, kudusun dia mau kokobok kalinya. Iya kokobok tah. Oh iya. Nu kana cai nginum pake kokobok, kudusun, wow, bang abong pak. Dibere akan ngeunah ku jaro. Segala hayang, tahu, tempe, lele. Lain tahu jeung tempe doang. Mas, berapa gede? Tuh, kasurupan tah naon, huap segede. Huap eta bae, beko. Wah, mah ongkoh, rombongan mah. Tuh mere si mere kasurupan tah naon dia. Mau jadi, dahar. mau jadi daging. Ih, Mere ngarawang bae, kalau ditapang kokobokan kayak maksud wah. Oh, karena mas subuh hiro. Atuh dia mah dahar apa nu kebodongkol. Awok-wok, ari kana gawe eta bulajid. Gua sudah bayar. Ulah ngahenan bayar sanu bayaran, jang mah tadi ge hansip mah. Diajakan dahar ku Jarot tilu. Ayo teh, seberapa teh? Semuanya 102. Oh, semuanya 102. Aduh, sip kurang 2000. Gaya 2000. Eh. Nah, banyak dahar. Amplopnya kalau 2000 doang, piraku udah temu 2000. Kabina-bina teuing dia ya, miskin-miskin teuing. Atuh ulahkeun 2000 sajan 500 perak kitu nyekel duit pan ngomong lagi tadi Jarot cenah hayu sip dahar atuh hayu. Karena mata duit ka hansip di bae. Ih, Geus dia kuari mah kudu dek ngalah. Ieu kan aya 100 kurang 2000, dia kuari ngalah. Wayahna eta urutna piring kumbahan, hitung-hitung nambahan eta bae nu kurang 2000 ka si teteh. Itu, mbah piring dia nya. Eh. Banyak. Oh, ku aya aya pan ro dia mah. Batur mah geus dahar ngaroko, caheum dia mah pan eta geus dahar ngaroko sampura mil aing ngomong piring. Itu dahar teuing dia. Bae bae pan ro. Wih. Mana ro pecel ayam di mana? Iya, pecel ayam masih yo. Aduh, tak. Momen hidup membuat kita tersenyum.